Ya la kalbin, ya la kalbin syurur. Wasilah nak jarah kanu jadi karuhun waliullah yang dari Ibrahim radhiyallahu taala anhu. Sumpit kan yang dari Ibrahim. Tau wiridan, khusyuk wiridan. Ibadah isya wiridan. Tengah putih ya, ker wiridan. Nah, kuping kuanya nana-nana. Aya anu ngungangeun si horeng macan ya. Macan kumaha sor ama eyang rene dadauh ka apa teu gede cenah euy macan teh gede anjing kaluhureun anjing lah teh hideung horeng rupa rupana mahreuyan keur wiridan teh hareuyan tepak ya. Antem ya mereka kesel mereka saya diganggu dah tung nangtung payun makan ya cung ini dari terus gitu mah tegalungan cung kerut aja cung macan dah aribab gelut mah geus ahli timemeh jadi santri jadi ulama jadi wali ge. Ingaran urang cigolewah harita mah kitu nya beda jeung cigolewah ayeuna aja. Ya. Ahli kedah. Tapi da ari ngalayanan macan mah euy, beda jeung ngalawanan ucing. Babak belur. Sora amarene ka apa ngadongengkeun. Rangsak. Rajut kami baju surat kulit rangsak kulit aku cakar lah ah bolong-bolong getih les lengit etam macan balik ya kami teh kasih gue wah peting etam kene itu kuat lempang teh kuda tu ngawur-ngawur getih segala lupa janari dek subuh bisa datang teh deket ka bumi eyang perbu sekuat ngoronang ngoronang tekuat lompat ayo dugi kadinya teh mal eyang perbu buruna teh wali tas uninga naon terjadi kanu jadi muridna eyang perbu teh sanes di lebet bumi tas di buruan aya balong tuh. Soalnya yang perlu begitu jol teh nanti ditaros ya mandi sebenarnya orang ngebak yang perlu maduaan eta saya balong di luhur sama rene dihanap di napancuran soalnya sama rene kaku apa ngadongin ke begitu eta murat eta cahit sana karena murah-murah eta tiisman luar biasa begitu cur lain cair ya ah warna-warni tapi kasih nanti ya bangsa segala rupa ya, orai malangit mah segala rupa lain cair aik murang kehanap jadi cair malah jeng larangan segala rupa bobogaan awewe bobogaan awewe ngurudul ya. Ya, kita urang lamun urang nya. Lamun urang sok ingat kana kehidupan sosoknya. Kaeta teh lamun dibersihan dibungkeulkeun mah alah nyara langsang jang. Tapi kana jadi cai. Tuluy cenah maju. Geus kitu sebeul eyang perbuma di luhur aya ngaduaan. Terus saya kena tenuntut jadi cair, jadi cair, jadi cair. Tapi kak kahadap cair. Lita kabeh surai amarene. Anu tapak, anu rangsak teh tak kulit. Lita kabeh, tapak nak.
Tuli kami teh dibere baju, ku ayang Prabu teh dibere kampret. Sor amarena sor ayang Prabu teh balik deui ka ditu. Tong sok balawanan atuh, Saudara. Tong sok balawanan atuh ninga ya tuh. Mulih deui. Meting kedua ter di wiridan deui. Eta maka karek poek wiridan. Terjol di tak nah, macan teh dan cek guru ulah balawana eta leui sor amarene ka pun bapak tali tong boromah kana kulit eta kuku kerut kana raksukan anu teh yang perbuat ya kana kampret sorak nate sorak kana kana besi ya ngereng sorak nate kerengan leh karena itu lagi gitu, komo karena kulit gitu dah. Ya tadi ibahkan kau yang perbun banyak gitu. Masya Allah. Ya, saya menang doaan wali maki itu gininya. Isi harapkan kamacan teh, ya. Mahi. Nah, ayah saya menang doa Allah. Masya Allah. Masya Allah. Hari ges kitu teh di antepan kami. Malik amak kita cina kemanehanana. Kerudu amak. Ah, itu kami ges digegelan mah, ges dikolomoh mah. Ah, itu digegelan. Dikolomoh. Silah dina jerobaham nak. Ya antep pane tapi kebol kuat kucing guna iri dada les iskiti mata kerun bengi raya belah sor amarene teh apa raya belah cina kuburan teh kuburan ayam dalam Ibrahim iskiti teh keluar ayam ke lebat kuburan kami teh ditaros ke ayam hayang naon ilahi kami dijawab abdi teh hayang ngaji saur ayang kaditu ka incu ayang ayang ini nah eta ka maci badu teh acan sate acan dicim badu ti urang ka maci badu wujud di cigonewa kene amayang cigonewa itu jadi cihapi saudara itu harus dicipat ke cihapi itu bisa urutkan ke amarene naon salah jengna obrolan anak sarang yang dalam Ibrahim ujung dipegatkan ke ini dan anak sarang balik ya kamu ayo nepi teh kaditu teh kak cigonewa teh janari ama tetes ngadeg di buluan bumi begitu jol teh teu naroskeun meunang naon kumaha henteu leungeun kami teh dicekel dituntun ceuk ama teh yuk tuntun sangakeun ka ama Cibaduyut dititipkeun ka ama Cibaduyut tu eta istihoroh leutik ka kitu kasahana guru kudu kasahana guru Masya Allah sabab isti'dadna persiapanana tina niatna kene hayang naon ngaji teh hayang naon hayang nepi ka mana darajat dina ngaji teh lain ukur hayang katalar jurumiah lain ukur hayang bisa bahasa Arab ya teu saeutik jelema ayeuna mah santren ari tujuanana teh ecek-ecek ya. Heraun mah santren teh hayang bisa ceramah. Aduh. Lalu sakitu darajat. Ukur hayang jadi tukang ceramah. Hayang naon atuh ngaji teh hayang bisa bahasa Arab. Hayang naon ngaji teh hayang bisa maca kitab gunul.
aduh tiang ini hina-hina teh moga kahayang teh. Oh. Matak dina nya na oge masantren teh hanya ukur tapi kadinya we sabab al-madad bihasabil istiqdar. Ari eyang mah sanes sapareh kitu atuh hayang ma'rifat ka Allah. Hayang ma'rifat bener-bener ka Allah.